Yo yo, dangukeun sakedap. Sekarang nunggal lo baca cerita janggal ti barudak nu amiar dugi barudak nu barbar mangkat ibu minama bara dekop dar pas uwi ka bumi otak nante saladar jeung masih lo baca lemanu tecager ngakan obat batuk demi sakura yang liar tepaduli manena dicap jelma bader nu penting mama nena seer dekeng atau brother ayeun aku abdi anjen bade di wartosan hal-hal model kitu kudu gewat di erenan bisi anjen modar nuju kikituan di alam kubur ku malaikat engke ditarosan sate acana aing nyungkeun di hapunten iya kata-kata emang henteu pika resepen tapi coba pikir atuh ku araranjeun hirup kitu wae irama nerek areureun uing lain sok-sokan atau mama tahan pelong heula kolot sia capek gawe papanasan melaan biaya sekolah sarang jajan tapi duit aku sia dipake lilieuran abdi ge rumaos sanes jalmi bener tapi minimal otak mah kudu rada cager lamun sawak-awak mane geus ala leuneur moal matak cager sanajan kudu nginum penter bakal aya masa capek na hirup di dunia pasti bakal karasa lamun geus arusaha matak hirup sia teh ulah sok loba gaya hirup di dunia mah moal bagja asa lawasna paribasana let's go to planet Pluto asa atos ngapung tiga si Piccolo tenyadar maranena nyuk suruh kana solokan pasia buka mata ma ikat kerna rosan jeng aing sok bingung kajal manu munapik lamun awak enggas budu karang aku korban apotik lamun sajadah berem enggas teusung maranena pasti lumpet kana masrum. Damn son, where'd you find this?